Minangkatarekah pikeun nyenglar bagi mahabuna warta bohong atau hoax di papada masyarakat? Polres Sumedang ngirut komunitas anu migandrung media sosial Sumedang di Kampung Toga, Kabupaten Sumedang. Kukituna masyarakat diperedih sangkan leuwih iatna nalika ngagunakeun media sosial. Kepolisian Resor Sumedang ngirut komunitas anu migandrung media sosial di Kabupaten Sumedang pikeun nyorang gempungan. Eta padundengan anu diiluan ku Kapolres jeung sawatara komunitas Facebook Sumedang, Kawas Sumedang Tandang, Gosip Sumedang, YouTuber Sumedang sarta komunitas Dunia Maya Sumedang Sejena dikokolakeun keur nyorang sinergitas di papada anu ngagunakeun media sosial kalawan hade. Rea warga Sumedang anu punjul di namang pirang widang kasut teknologi media sosial. Tapi Kapolres Sumedang AKBP Hari Brata miharep, warga Sumedang ngagunakeun eta kamampuhna keur nyolang hal anu positif tur gede mangpaatna kaasup lebah ngagunakeun media sosial. Ulah tepi ka Ici Gibung nyumebarkeun warta bohong palsu atawa hoax anu mampu ngabuburak jeung lengan bangsa Indonesia. Sakumna warga nu ngagunakeun media sosial di Sumedang nembrakeun remen nampa warta anu henteu jinek kawas kacilakan atau berita palsu sejena. Kukituna eta gempungan antara penegak hukum turta warga Sumedang teh dipiharep mampu ngaping warga sejena sangkan leuwih gemet lebah ngagunakeun media sosial. Cari dulu yang pasti-pasti aja, jangan terlalu percaya. Pernah dapat berita bohong kayak gitu? Dari mana dapat? Kebanyakan sih teman-teman yang kepolisian dan warga net khususnya dari pengguna penggiat dari media sosial untuk menyatukan visi dan misi kita. Dan yang pertama kita mencegah jangan sampai terjadinya penyebaran berita bohong atau hoax yang terjadi lagi viral di mana-mana sekarang. Di nanas-nasna, prak-prakan ngagunakeun media sosial mampu mucung-mucung efisiensi waktu lebah nyumebarkeun informasi, boh personal, boh dina komunitas atau grup. Diki Darusman, Bandung TV.